kembang-kembang lebar di taman mendalam purwang. Naon bacaan ayeuna maca berang ku berang najib puting ku peting deresin apa patuna dahiru ngansa ku di udak udak bebat ditutur tutur kulayung ngalungsar di perjalanan ke atawa isukan saha nuteran mangsari nih pagawean tong loba nu di pikiran hayu urang babareng suraseri sore sore urang pesek pasualan pesona heureuh banyo sangkan urang suka bunga suraseri sore sore pacuan titip jeung omah tong seri sasorangan.